Allahu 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 Allah Allahu Allahu Allah. Di alam dunia mah teu aya pacengkadan, teu aya cek-cek bocek, teras saling menghargai, saling menghormati, saling melengkapi dalam hal muasyarah. Dina ukuran dunia ya dunia, dina muasyarah ukuran akhirat mah urang satu dalam akidah, bijaksana, toleran dalam khilafiah, bersama dalam ibadah. Amin. Bersatu dalam ibadah. Mudah-mudahan Allah diaturkeun ka urang sadaya. Bihaqqi la ilaha Muhammadur Rasulullah. Gitu. Janten nabi mantos ditutup ku kanabian Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila yaumil qiyamah. Mung neraskeunana warasatul anbiya. Warasatul anbiya itu al ulama warasatul anbiya. Ari ulama teh eta teh warisan para nabi, pewaris para nabi. Mudah-mudahan dipasihan takiatan para ulama billah, ulama ilmi, amin. Berbagai bidang. Ulama secara umum jago matematik ulama dina bidang ilmu matematik, jago fisika kimia sadayana ulama da sadayana ge eta teh ilmu Gusti Allah. Dina tatanan urang keur ngadirikeun agama Islam keur kaifiat jujiat dina ibadah diatur ilmu fikih, ilmu tauhid, ilmu tasawuf tilu kan eta keur ngararatkeun dina diri urang kan. Ilmu fikih keur ngatur badan, pakaian, makan, tempat anu dohir, kiblatna ge dohir, Ka'bah al musyarrafah eta ilmu fikih. Nying hareup badan urang sadayana di Qur'anan, pidawalona Qur'an pawalli wajhaka satrul masjidil haram. Sok sanghareupeun raraya aranjeun teh ka mana? Ka Masjidil pamiti Indonesia mah ukuranana ka paling kulon. Leres. Nah eta di berbagai negara mungkin beda-beda, tapi ka Masjidil Haram. Itulah syariat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di kapungkurna syariatna ka mana? Asalna kan ka Masjidil Aqsa. Sawios da eta mah syariat, saling berganti. Saling berganti Nabi kadang-kadang membawa syariat masing-masing. Tatkala tos haturanan syariat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi pertama mantena oge menghadap ke Masjidil Aqsa, tatkala ada perintah dari Allah kedah menghadap ka Masjidil Haram nyantos ka Masjidil Haram. Nah, urang mah ayeuna mah marobah-robah, urang mah dugi ka kiamat ge tetep urang mayun ka Masjidil Haram. Adapun secara hakikatul hakikat, dalam hakikat kiblat ruh, kiblat qalbun ka mana? Ka'dat laisa kamitsli syai'un. Ka'dat anu teu aya hiji ge nu ngabandingan, anu seperti mantena sabab anjeunna mah mukhalafatul lil hawadisi, beda jeung sakabeh nu anyar, beda jeung sakabeh nu diciptakeun. Saha jenenganna? Allah. La ilaha illallah. Tapi kiblat dohir oge atas dasar perintah Allah. Kiblat batin mah ka'dat anu kagungan sakabeh kiblat. Eta saha? Allah. Badan dohir bapa ka Masjidil Haram, tapi badan tapi ruh jiwa bapa ka'dat anu gaduh Masjidil Haram. Labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulka la syarika lak. Eta pengarahan kiblat dulu. Abdi dongkap nohonan undangan salira, abdi dongkap ka salira, hoyong ridho rahmat salira. Mangga makna kali itu nama abdi dongkap ka salira, hoyong ampunan salira. Ya Rabbal Baitil Haram, ya Rabbal Masjidil Haram,
Ya Rabba rukni wal maqam, ya Rabbana ya Allah. Hate tam. Hei pangeran Masjidil Haram, hei pangeran Masyaril Haram. Mana Masyaril Haram teh? Muzdalifah. Hei pangeran rukun jeung makom, pangeran rukun Yamani, rukun Iraq, rukun sakabeh. Rukun sakabeh rukun pangeranna saha? Sareng makom, tempat kedudukan mah Allah nu gaduna. Hei pangeran halal jeung haram, pangeran halal, pangeran haram saha? Allah. Hijikeun ku bapa mah, thariqahkeun ka bawah sadayana la ilaha illallah. Eta teh ti Kangjeng Nabi duanana ge. Teraskeun mutabana. Urang mengikuti para ulama billah, ulama ul ilmi anu leres aturanana mengikuti Kangjeng Nabi. Nah, mudah-mudahan syafaatul uzma engke di yaumul jajah ku Allah anu dihaturkeun ka Kangjeng Nabi dihaturkeun deui ka urang sadayana. Amin. Didi ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, ya Rasul salam alaika. Hoyo ke syafaat Kangjeng Nabi. Ikuti sakumaha pidato Kangjeng Nabi. Afdalul dzikri la ilaha illallah. Mudah-mudahan abdi sareng bapa diistiqomahkeun dina eta. Kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa biha nub'atsu insyaallah taala minal amin. Hoyongna kalimah eta abdi hirup, hoyongna kalimah eta abdi maut, hoyongna kalimah eta abdi di mahsyar, hoyongna kalimah eta abdi dihisab la ilaha illallah. Nah kalimah eta naon maksadna? Na ridona, na rahmatna, na ampunan, na anugerahna. Amin. Da anjeun anu gaduh sagala-galana. Akang loba dosa abi mah dikir geuan. Amin. Dosa loba maksiat, loba ngalaksanakeun anu ditegengikeun ku mantenan nya dongkap ka mantenan. Mangki mantenan nu gaduh keputusan, mantenan nu gaduh keputusan absolut yang tidak bisa diintervensi oleh siapapun. Di mana wae manusia nyieun undang-undang, ketentuan hukum, DPR, MPR nyieun aturan, nu salah kieu hukumanna dijieun aturan. Tapi tatkala personalnya orang DPR, orang MPR salah, angger dihukum Pak, dihukum. Tidak bisa lari dari hukum siapapun. Betul. Tapi Allah ngadamel aturan, hukum. Ngadamel tapi Allah malah bisa dihukum. Absolut, karena milik dia segala-galanya. Bapak kagungan hayang. Anu Bapak Ade misalnya dia hayang, anu Bapak Agus misalnya dia hayang. Eta hayang saya, hayang Pak Agus, hayang Pak Ade. Tiba-tiba Bapak eta hayang Bapak, dah hayang dahar Bapak teh, Pak Agus teh. Ah dicopot teh, disemplahkeun pingpingna teh hiji, henteu dimaotan heula, henteu dipencit langsung. Cik, nu kitu kena delik hukum enggak? Harus kena itu, kalau belum ada undang-undangnya harus ada. Kenapa? Nggak kayak makhluk, nggak kayak hewan, leres. Henteu nyambung jeung aturan pri kehewanan. Anu akhirna wayana kena hukum karena dia henteu mencerminkan manusia yang berparipurna, yang memiliki akal sempurna, yang memiliki nurani perasaan, maka kena hukum dia. Karena apa? Karena dia nggak kayak hewan. Leres. Kudu nama mikanya kan aya di bumi insyaallah eta jalmi lamun mikanya ka jalma ka makhluk anu aya di bumi dipikanya aku makhluk anu aya di langit. Mayarham fil ardi maka mayarham
ma fil ardi yurham man fis samai. Di mana mikanyaah ka makhluk nu aya di bumi, dipikanya ku makhluk nu aya di langit. Ku malaikat didoakeun, amin. Ku malaikat diusulkeun ka hadirat Allah, ngalangkungan doa-doa para malaikat Allah. Keur hamba-hamba anu mikanyaah jeung papada makhluk Allah. Komo deui jeung manusia mah, jeung makhluk oge nu sejen riwal manusia ku kudu saling pikanyaah. Karena anjeun kan dununganna Kangjeng Nabi. Ari Kangjeng Nabi kan diutus inna arsalnaka rahmatan lil alamin. Sanyana anjeun diutus teh Muhammad buat jadi rahmat keur sakumna alam. Sok buktikeun ngadunungan Kangjeng Nabi. Mudah-mudahan frekuensi nu aya di Kangjeng Nabi nyaeta naon? Nyaahan, balaba, nyumputkeun aib, kadituna saling tolong menolong. Itu kan sifat Kangjeng Nabi. Ikuti ku umatna anu mutabaah ka Kangjeng Nabi. Mudah-mudahan urang dipasihan kakiatan. Bakal maslahat ke diri urang, maslahat ke agama, bangsa jeung negara insyaallah. Amin. Bihaqi la ilaha illallah. Eta maka henteu cekap dohir rumpul da bongana manusia mah aya dua dimensi kekuatan. Satu dimensi dohir, kedua dimensi batin. Ngan pimpinan mah di batin. Da bapak moal angkat ka dieu lamun bapak teu gaduh ka hoyong angkat ka dieu. Komando mah dina hate bapak. Ah nya sahaya ka Margawati teh daya naon kitu? Namina Cimurugul. Ah hoyong ka mana? Ka Margawati. Maka ada gerakan. Pas gerakan bapak hakikatna fa'il Allah, la fa'ila illallah. Lamun yakin ieu bapak berangkatna ti niatna dugi ka ngabukti ayeuna berangkat salik di dieu dibarengan ku hate ieu teh karunia Allah, maka jadi pengabdian di hadapan Allah. Gawe badan bapak berangkat, gawe hate pengabdian di hadapan Allah. Kan Allah alimul ghaibi wa syahadah. Allah mengaunilah kana gerak hate bapak. Ngaler ngidul ngulon ngetan. Maka alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Ternyata nganatijah menyimpul sekarang bapak di tempat yang mulia ini berzikir bersama-sama, manakiban bersama-sama, khotaman bersama-sama, dan itu semuanya esensinya di dalamnya ketauhidan, karena intinya kalimah la ilaha illallah. Maka alhamdulillah berarti bapak digabungkeun sareng Kangjeng Nabi nu dipika cinta. Lamun bapak geus ngayakinkeun dina manah nuhun Gusti abdi digabungkeun sareng Rasul salira khairul khalqi sebaik-baik makhluk di dunia jeung di akhiratna, maka abdi Gusti mudah-mudahan ulah dipangsiunkeun tina cinta abdi ka Gusti sareng cinta abdi ka Rasul Gusti. Amin. Bahkan cinta ka para wali Gusti. Bahkan hoyong abdi Gusti dijantenkeun murid-murid para kakasih Gusti. Amin. La ilaha illallah. Maka beda nilainya. Ucapannya lain kur sebatasannya di program. Ucapannya bukan hanya terdengar dengan telinga kanan keluar telinga kiri, tapi benar-benar ada rujukan, disertai dengan niat. Maka insya Allah mencapai dikrul darajat. Amin. Akhirnya dikrul mahabbah wal ma'rifah. Dikirnya ucapannya, ingatannya sesuai dengan perasaannya, yang akan mampu mengimplementasikan dalam kehidupan sehari-hari. Bapak tidak keluar dari bingkaian hati nurani, perasaan dan jiwa bapak tidak keluar dari perasaan genggaman ridho rahmat Allah. La ilaha illallah. Mudah-mudahan wallah diaturkeun. Amin. Nah, didinya nyambung. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Karasa karampa diri loba dosa, karasa kalampa diri loba poho, karasa karampa diri jauh ti anjeunna. Kunaon eta teh karasana teh? Ku hirupna dikir dina ruh bapa, ku hirupna dikir dina jiwa bapa. Da bapana tuluy memproses ku kalimah anu ku Gusti dihaturkeun fa'lam annahu la ilaha. Jadi jalar, ngajalar kana pikiran bapa.
ngajalar karena hati Bapak, ngajalar karena rasa Bapak, ngajalar karena rahasia Bapak. Akhirnya Bapak serang Ibu dipasihan kegiatan ku Allah penghaturan teragung termulia. Bapak dipasihan kegiatan, Ibu dipasihan kegiatan, teu bisa ngabalieur ti Gusti. La ilaha illallah. Bapak-bapak polisi, silahkan Anda menjalankan tugas abdi negara kamanapun. Hiji dohir dina syariat. Jadi ibadah dina syariat. Batina pelakan ku nilai zikrullah, ngarah mahabbah ma'rifat ka Allah, jadi kababawa di mana-mana. Bapak seorang pedagang, silahkan aktivitas dagang, silahkan, karena itu adalah kasam, keur ngabuktikeun kasam jang diri Bapak, jang keluarga Bapak. Man sa'ali iyalihi fahuwa kal mujahidi fisabilihi. Sahajalma anu dagang, anu tani, anu di kantor, berbagai profesi, ti enjing duka sonten berangkat anjeuna keur nganapakohan putrana keluargana dibarengan hate karena Allah sami wae tajarma anu kaya-kaya berjuang di jalan Gusti moal dimomorekeun ku Allah. Tapi tetap ada nyantel, ka mana nyantelna kana niat. Supaya niat berjalan teras maka hirupkeun hatena hudurul qalbi ma Allah, hadir hate eling ka Gusti Allah. Sangkan urang selalu aktif, ada komunikasi interaktif ataupun interaksi bersama Robnya. Interaksi antara kita dengan kita, manusia dengan manusia adalah menjalankan kesosialan ataupun sosial hidup karena kita sama-sama hamba. Interaksi antara hamba dengan Allah, mengingat Allah adalah kebutuhan kita di hadapan Allah. Ayeuna cager isuk duka, laras Pak. Ayeuna boga isuk duka, tapi urang hayang cager keneh isuk ke. Hayang berkah yuswa kan gitu leres. Sok atuh hubungkeun diri anjeun kadat anu ngamilikan anjeun. Tuluy anjeun tugas hirup di dunia kur sementara, moal abadi salalawasna, moal megar seperti orai, moal salila-lilana. Anjeun tetep nu umum nu hayang bakal datang katangtos sandat Allah nu gaduhna. Misahkeun raga jeung nyawa anjeun tuluy balik ka alam bako selama-lamanya. La ilaha illallah. Bisa wae lewat gering, bisa wae lewat betah, lewat ngeunah di duniana. Tapi geus waktu datang panggilan ti Allah nu gaduhna, anjeun teu bisa nolak, teu bisa demo, teu bisa nentangna. Sehebat apapun kekayaan Anda, tetep waktu balik mah teu bisa ditahanna. La ilaha illallah. Wahai para salik, wahai para pendaki. Maka tatkala disebut ayyuhas salik, wahai para salik, orang-orang yang sedang meniti mendaki menuju ilahi Rabbi, maka dina jawabna mesti dina jawaban Bapak, jawaban Ibu. Tatkala Bapak sebelum datang ke Margawati, sebelum datang ke Cimurugul ini, dalam hati Bapak sudah aktif berhubungan dengan Allah. Labbaika ya Rabbi, labbaika ya Allah, labbaika, labbaika, kan itu. Aku datang memenuhi panggilanmu. Walaupun tidak dikatakan labbaika, tapi hati sudah aktif isinya labbaika itu. Jadi hati datang menuju hadirat Allah. Datangnya hati menuju kepada Allah tidak pakai bendi, tidak pakai kereta api, tidak pakai pesawat. Pakai apa? Pakai hati. Karena memang kedudukan hakikat zat Allah hanya dalam hati Allah. Dalam hati Allah memperhitungkan hambanya. Allah udah menyatakan dalam salah satu hadis qudsi, tidak cukup kaula di bumi kaula, di langit kaula, tetapi kaula cukup dalam hati orang-orang yang iman pada kaula. La yas'ani ardi wala samai, tidak mencukupi langitku buatku, tidak mencukupi bumiku buatku. Wa was'ani qalbul mu'mini, tetapi mencukupi buatku hati orang yang mukmin, yang iman padaku. Dalam arti ini bukan Allah diam dalam hati seperti air di dalam gelas maksudnya. Saking menyanjung, mengangkat, menakdimkan, memberi anugerah kepada hambanya yang dipilih oleh Allah, hati Bapak dihidupkan mengingat Allah. Karena kehadiran Allah dalam qalbun Bapak. Allah yang maha mukhalafatul hawadisi singgah dalam relung jiwa Bapak sehingga Bapak aktif memohon pada Allah. Amin. La ilaha illallah. Akhirnya terbawa makan, terbawa minum, bahkan di waktu siang, di waktu malam,
hati selalu terhubung kepada Sang Pencipta alam. La ilaha illallah. Buka we kana ruh, muncul we rindu ka Allah. Rindu ka Allah, resep Allah nu maha bager. Sabada iman eta. Dengan kekuatan bingkai iman, resep ka Allah nu maha bager. Ieu alam sakumna buana panca tengah, kabeh ieu nu aya jang manusia, pepohonan, lautan, daratan, matahari, bulan, bintang untukmu manusia. Direnung ku jalma nu iman. Akhirna muncul syukur ka Allah nu maha bager. Ani akhirna kana toledarna diri karasa jeung karampa didinya keneh nilai tobat ku Allah dihaturkeun. Amin. Tatkala manusia udah masuk nilai tobat berarti sudah mulai pintu gerbang salik menuju hadirat Allah. Akhirna muncul rindu. Ek teu rindu kumaha? Ek teu resep kumaha ka Allah? Allah nu kagungan katangtosan, Allah nu kagungan kekawasaan, Allah yang memiliki dan yang menentukan. Ari urang ret kana diri loba dosa. Tapi Allah teu nyiksa urang. Ayeuna masihan tangguh. Dina tangguhan ieu bisi anjeun rek tobat ka Allah. Leres Pak? Bisi anjeun rek mengejar ridona Allah. Sabab bendu Allah itu katutup ku rahmatna. Sabab rahmat Allah ngelehkeun benduna, kitu pidauh mantena. Sabaqat rahmati ala godobi. Miheulaan ngunggulan rahmat kaula kana bendu kaula. Maka muncul ku dikir mah alus sangka ka Allah, yen Allah nu maha bager, maha mengampuni. Insyaallah nu hadir di haplah barokah ku husnudan sadayana kehadirat Allah kana rahmatna. Mudah-mudahan detik ieu keneh, mudah-mudahan ila yaumil jaza kenging rahmat ridho Allah. Amin. La ilaha illallah. Bawa di mana wae. Nyambung. Tos rindu di dinya hese nyaritakeunana rindu jeung cinta. Malam yaduk lam ya'rif. Nu teu ngasaan moal ngarti. Ari hayang-hayang Indo Cafe hayo hoe, tapi teu kungsi nyiuk-nyiuk da moal ngasaan geunah. Sing rantuy di imah bapanana aya Indo Cafe tapi teu pernah dicelup, teu pernah dikocek. Malah kana rasa. Leres. Ngan Indo Cafe kade tetep kudu dibauran ku cai, leres. Cai panas tuluy diseduh, tuluy dikocek-kocek. Dikir hayang nepi kana rasa gerakeun atuh badanna ge, hitung-hitung ngocek di dieu, ngaikhtirok, leres. La ilaha illallah. Proses kan? Sangkan nembus kana kolbun. Maka digerakkeun. Keun wae nu tersepeuh naon digerak-gerak kitu nyakeun bae nu ngagerakeun ge kan sirah bapa. Asa ulah bapa ngagerakeun silah batur. Leres. Henteu bidah, henteu. Da masa ka bapa. Lamun bapa tepi naon? Teu bebeja teh naon batur digudag-gudag silah batur eta mah bidah deui. Boloho, leres. La ilaha illallah. Ari tegerak rek kumaha? Lamun tegerak, energinya akan membangkitkan yakdo, tanginas. Ada sesuatu betah. So, kur betah-betah urang standar biasa. Jeger teh Mang Herman, betah. Ngan awas betah nu eta Mang Herman angel urang ari di daerah eueuh mah leres. Ari di daerah urang mah jeger, da kamari ge kukuring di Piwarang, di ditu di mana? Di mana? Di Haji Ipan. Kunaon ieu di Dadaguan, nu sok ngajegerna biasa-biasa ieu. Nyangkana mereka dicarek deui beda henteu. Moal dicarek di daerahna mah leres. Di tempat ikhwan akhwat mah da satu bulu satu jiwa. Leres. La ilaha. Aya hantakan eta kan urang rek teunuh jadi tulus. Leres. Sok lamun urang leuleuy kabeh eueuh gerakan. La ilaha. Pahitna naon? Ngantuk. Leres Pak. Geus ngantuk ka dituna sare. Sugan teh kuku muntir si horeng si rama-rama. Sugan teh nuju dikir ternyata eta ngacai kana ca. Akhirna eta dampak dohir heula, dampak dohir. Teu acan dampak batin. Maka ku aya gerakan teh aya Pak, gerakan la ilaha illallah. Maka geuning sok aya nu ngagerakeun ieu. Leres. Itu ada gerakan dalam urat-urat ini yang lebih paham masuk ke kolbun dek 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 aya. Tapi lamun kanu teu apaleun kan bakal salah paham wajar karena gitu apaleun. Bilih bapak pernah di kantor, bilih bapak pernah di Mekah, di Cirebon, di Banten, di mana wae. Nah, bapak insya Allah paham kan? Leres. Tapi lamun teu acan paham, tiba-tiba bapak kitu baladna teu acan ataupun ibu-ibu tiba gini, tapi minimal kan kadituna bakal kaget. Nah, lah itu karena balad kuring itu bimamah jadi setruk.
Satruk kunaon eta usik-usikan wae tah. Keun wajar, ulah waka kasinggungnya. Nu teu acan. Ngaranna ge teu apaleun. Nah, kumaha carana Bapak? Ngadoa ka Allah, Allahumma hdi biqaumin. Moga Gusti masih hidayah ka itu kaum. Kenapa indahum la ya'lamun? Karena mereka belum paham. Gitu doakeun. Kunaon make ngadoa kitu? Kan ieu dikir teh ti Kangjeng Rasulullah nu nyanakeun anu ngahaturkeun ka urang perintah Allah leres. Nah, doa Rasulullah waktu Kangjeng Rasulullah dipitnah, dihina, diudag, ditoib. Urang ngiring ka Rasulullah, lamun aya nu ngahina ka dikir sok doa kitu. Ngarah urang tetap bergabung bersama akhlak Rasulullah. La ilaha illallah. Eta kitu. Karena dikir lamun geus nepi kana jiwa, kana ruh, dirinya ikhlas muncul. Dirinya musyahadah muncul. Dirinya ikhlas muncul, musyahadah muncul. Ikhlas, nikmat. Si horeng kabeh perkara nu dibikeun ka makhluk lain teu aya nu teu dibarengan ku lakip Allah, ku kanyaah Allah. Ngan urang sok gurung khusus sabab can katohyan ku urang. Leres Pak? Bahkan sakapung demo ka Allah, pedah puasa 40 poe tapi tujuan cita-cita urang can diijabah. Gusti abdi kunaon? Puasa tos 40 poe abdi riadoh sakieu. Tapi batur deui tuh kukulutuk sadarkeun deui ka batur. Kunaon matak demo kitu sabab nempo heula batur. Padahal kudu ditempo musyahadah urang ka Allah. Jadi urusan urang jeung Allah ieu. Kunaon Gusti urang? Gusti teu acan ngabulkeun naon dicita-cita ku urang. Sok alus sangka ka Allah. Moal lapur Pak, sabab Allah ijabah tetap. Ari ijabah teh geus sok aya ngadoa Bapak dina hotaman Allahumma ya mujibad hedat Allah anu sok ngaijabah kana doa Bapak pirang-pirang doa. Lamun da'awat eta pirang-pirang doa, lamun Allahumma ya mujibad da'wat berarti Bapak nyebatkeun hanya satu doa, tapi maknana mah seueur sama. Pertama ijabah Allah diaturkeun ka hamba anu ngadoa. Ngalangkungan dikir, sholawat, maca Quran mangga bae. Pertama pangaturan Allah diange naon? Diange ngahapus dosa. Nya teu untung kitu lamun urang dihampuran. Nya ayeuna urang perasaan teu untung padahal di akhirat cengcelengan agung luar biasa. Jadi teu boga dosa, mudah-mudahan dihampura sagala dosa urang amin. Maka munculkan ikhlas. Pertama, doa diijabah ku Allah ka hambana nyaeta hiji keur ngahapus dosa sabab lamun teu dihapus dosa hese ieu manusa salamet tina neraka sabab teu saimbang jeung amalna. Umur 60 tahun ari nikmati Allah moal ka itu na lares Pak. Ari dosa urang numpuk diri ibarat budak laut sakumna lares. Ari urang hayang kana surga, ari dosa can dihampura wayahna. Singgah heula mampir heula ka terminal neraka. Naudzubillahi min. Tuluy Bapak ngadoa ngalangkungan hotaman, ngalangkungan manakiban. Dosana dipura-purakeun digentos ku ridho sareng ampunan rahmat Gusti. Nu kadua doa diijabah ku Allah keur nebihkeun balai kangge Bapak kangge Ibu. Balai di dunia jeung balai di akhirat mudah-mudahan ku Allah diaturkeun amin. Satakaran bisa wae Bapak Ibu poe anu cilaka di anu poe anu cilaka misalna di Lauhil Mahfuz. Tuluy Bapak ngadoa ka Allah. Kan saur Kanjeng Nabi la yaruddul qada illa du'a. Moal dihapus qada nu geus ditentukeun cilaka atau bagja. Di Lauhil Mahfuzna bari rahasia Allah hakikatna. Tapi tatkala Bapak ngadoa, ternyata di Lauhil Mahfuz dirobah, digentos di ku katantuan kasalametan. Amin. Yamhullahu may yasha wa yusbit. Ngahapus Allah sakersana, sareng netepkeun Allah sakersana. Matak datang kanu kagungan sakersana. Amin. Kersa anjeunna nu maha gaduh sagala-galana. Maka dina la ilaha illallah sagalana kahimpun makna Bapak tujuan sebagai hamba menuju Allah teu aya deui hoyong salamet dunia akhirat. Amin. Nu katilu Bapak doa Bapak ku Allah tos disimpen di hadirat Allah. Hakikatna nyaeta engke jangan ceng-celengan Bapak. Kan di ditu abadi sapapaosna laras Pak. Moal balik di ka dunya. Bakal duka sabaraha miliar tahun eta mah puguh hitunganana. Triliun tahun puguh hitunganana ieu mah abadi sapapaosna holidina piha. Mahnya di udah ibadah urang anu kur sebatas ya sabat kieu sabat kitu kan urang laras Pak ari di ditu di alam kalangkengan Allah mahaturkeun nu teu aya wates wangenna lamun anjeun asup surga moal aya tungtungna amin
ngalau mumpaur deui teh nya teh abis kalah ka eueuh tungtungna naudzubillahi min sedangkeun selalu dua maka ngadoa teras Bapak Ibu ka Allah ku mangrupi kahambaan di hadapan nu kaopat dikabulna doa Bapak teh nyaeta di dunia dihaturkeun di akhirat dihaturkeun amin. Urang mah hoyong atuh eta nya. Jadi teu acan kacokel nu tilu hayangna langsung nu opat eta mah tak goreng sangka ka Allah. Tatkala kapaham nu opat mah saesa. Nikmat heuai wakaling teu kasyukuran kahampangan kabotan ge can kasyukuran encan emam encan teu kasyukuran laras Pak nu lain-lain teu kasyukuran sedangkeun nikmat kabeh akan dipertanyakan di hadapan Tuhan. Mana ayatna? Summa latus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Tuluy aranjeun kabeh bakal dipertanyakan tina hal nikmat anu ku Allah dihaturkeun. Bapak ngariungkeun nikmat teu Bapak? Salat nikmat, ibadah haji nikmat, nikmat di samping ngalaksakeun kewajiban aya nikmat. Bisa tumpak pesawat, bisa tumpak mobil ka dieu. Eta kabeh rangkaian nikmat ti Allah. Ku patuhna eta mobil lewat akal manusana mereka nu iman rek nu teu iman. Hirup ngageret boh nanyak boh mudun boh naon. Naon? Ngabdikeun diri ka Allah hakikatna syariatna mah ngamanja ciptaan Allah manusia. Ridoeun mobil motor dipake ku urang poho urang. Coba lamun urang dipenta kontrakan tina nikmat motor nu eta ge moal kabayar. Leres. La ilaha kula ilaha illallah maka Bapak jadi hamba anu tumarima ka Allah. Kula ilaha illallah diucapkeun ku keyakinan ku keikhlasan ka dituna ku akhlak maka menjadi dikir itu dikir syukur di hadapan Allah. Idada kartani sakartani di mana Bapak dikir ka mantena ka kaula saur Allah nya berarti hakikatna Bapak keur syukur ka Gusti. Di mana Bapak syukur maka akan ditetapkan kenikmatan dari Allah maka bahkan kalebet kana pidawu Allah la in syakartum la azidan lamun teh mah Bapak tetap syukur ka Allah maka saur Allah kaula rek nambah-nambah nikmat keur aranjeun. Tapi lamun Bapak poho akan dipertanyakan keheulanan poho dihaja dipopohokeun seperti jalma nu poho ge teu kenging hakikatna mah bilih nyangka dikir teh edel-edel gitu. Mana akang teu meunang seperti nu poho wae kudu seperti teu kenging sae nama. Pidawu Allah dina Quran dina surah Al-Hasr. Kumaha pidawu manten? Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tandur nafsum ma qaddamat liqad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Wala takunu kalladzina nasullaha fansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Wala takunu ulah araya anjeun kalladzina nasullaha seperti jalma nu poho ka Allah. Nu seperti eta kalladzi wala takunu kalladzina nasullaha kumaha ulah aya sabab bisinya poho na aranjeun lamun urang seperti jalma nu poho tuluy bener-bener jadi poho anu akhirna Allah paangsahum maka Allah ge mapohokeun aranjeun lain poho ka anjeun tapi Allah mapohokeun da bongana Bapak oge mapohokeun jadi akan selalu ada balasan. Dikir saur Allah kau lagi dikir ka anjeun padkuruni adkur sok aranjeun eling ka kaula kaula ge ni saya eling ka aranjeun. Ingatlah kamu semua padaku kata Allah aku pun mengingat kamu dalam arti rahmat ridho ampunan anugerah dan sebagainya. Ingat kamu hidupkan kolbunmu jiwamu sirmu bahkan sampai ahpamu yang sangat dalam rahasianya. Lalu kamu menghubungi kepadaku kata Allah gitu kan seakan-akan bebasnya. Aku pun mengingat engkau dalam segala keadaan. Sakitmu dirahmat, sakitmu diridhoiku, sakitmu diampuni dosa-dosamu. Amin.
karena Engkau menghubungkan pada aku menjadi dokter abadi dunia dan akhiratmu. Amin. Dokter dohir silahkan, sebagaimana barang ke umum mau ke spesialis. Tapi dokter dalam akidah, tidak ada dokter yang abadi yang akan menolong kita selamanya, mengobati relung jiwa kita, sakit dohir batin kita di dalam keabadian, kecuali dokter yang maha sejati, yaitu hakikat dan Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin. La ilaha illallah. Lupa pansahu, aku pun akan melupakan kamu. Na'udzubillahi min. Mudah-mudahan fadkuruni adkurkum selalu dikasihkan pada kita semua. Amin. Maka kita berusaha mengingat-ingat dengan Maulidur Rasul ini, di dalamnya dengan pengamalan. Salah satu pengamalan wali Allah yang mutabaah pada Rasulullah yang dikatakan manakiban Syekh Sultan Aulia Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jailan, karena beliau salah satu duriyah Rasulullah, sekaligus hamba Allah yang mencapai titel wali Allah Sultanul Aulia karena mutabaatul Rasul, karena beliau selalu mengikuti petunjuk Rasul Allah dan mengikuti perilaku Rasul Allah dan mengikuti relung jiwa makrifat mahabbah pada Allah sebagaimana mengikuti perintah Allah. Itulah karena bergabung menyontohan Rasul Allah, yang dicontohan wali Allah sareng umatna mengikuti. Nah, orang mengikuti kadinya. Mudah-mudahan tetap bergabung. Amin. Dan insya Allah fakta sudah membuktikan kalau kita survei dengan sir rahasia. Ibu sok ningali doma kumpul jeung tetiran, sekali-kali koleksi yang lain boleh-boleh saja. Tapi pada umumnya jarang kambing berkumpul dengan manuk titiran. Titiran biasanya ngariung jeung titiran, ti kukur biasanya jeung ti kukur, muning jeung muning, doma jeung doma. Orang yang mengingat Allah akan selalu dikumpulkan bersama orang yang mengingat Allah. Orang yang lupa Allah akan selalu berkumpul dengan orang yang selalu lupa Allah. Oleh karena itu, bukan berarti kita menyombongkan, mentakaburkan diri kepada hamba-hamba yang lain, tapi cepat susul dengan zikir supaya mensyukuri nikmat Allah. Alhamdulillah orang dimanakibankeun, berarti jeung sok manakib. Amin. Alhamdulillah orang dipasihan kakiatan menuju memperingati Maulidur Rasul, berarti jeung anu sok Maulidur Rasul. Anu dipika ingetna dan hamba Allah anu dimuliakeun sebaik-baik makhluk. Maka akhirnya insya Allah nu nyontoh jeung nu dicontohan mayoritas secara umumna mesti akan dikabungkan. Anu mika cinta jeung nu dipika cinta mesti akan digabungkan. Ternyata bukan rekayasa logika, ternyata ada. Sabda Rasulullah, yuhsarul mar'u ma'amman ahabba. Buat dikumpulkan orang itu beserta orang yang dicintainya. Amin. La ilaha illallah. Dan orang tanda cinta itu diantaranya adalah banyak membicarakan yang dicintainya. Lamun bapak ibu baheula keur bobogohan, mesti loba kabaladna diomongkeun tentang kabogohna, petana, kiceupna, lengkahna, ngobrol jeung tegoranana, mesti jadi omongan di hareupeun balad-baladna. Leres. Ngan baladna da teu ngarasakeun naon dirasakeun ku bapana. Ieu budak, ieu balad, hayu wae ngomongkeun kitu ka siga nu gelona. Leres, sabab teu ngarasakeun. Teu ngarasakeun, anu ngadenge mah. Ngan paham-pahamna mamanehna teh ada rasa sesuatu. Teu profesor, teu doktor, teu budak ololehona, di mana keur ngarasakeun saling cinta mencintai dengan hambana. Lamun ulin ka pantai lumpatan kas budak leutikna, leres. Sili udag, sili toel, seri-seri, lamun batur nempokeun kas nu geerna, leres. Siga nu gelo kan, leres. Kajen teuing batur ngahukuman kitu kieuna, nu penting rasa kuring jeung manehna. Dunia lir ibarat nu duaanana. Kan janjina surapna kajen teuing bumi pecah. Kajen teuing langit runtuh, asal cinta diri manehna jeung manehna ulah pisahna. Kitu cik ahli syair nu sok biasa dilagukeunana. Leres. Komo hamba lamun geus nyambung cinta hamba ka kholikna,
ditampi kudat Allah nu maha gaduh maha mencintai. Ya wadud teh ya, al wadud nu maha mencintai. Hamba datang ka Allah nyungkeun ridona, Allah nyambut ka hambana pinuh ku ridona. Amin. Dahar hamba datang ka Allah ngaos bismillah dina hate muraqabah musyahadah rasa nikmati Allah nikmat di alam spiritual anu tembus dugi ka malakut jabarut lahut di alam jasad basariyahna di alam intelektualna ieu nikmat Allah kadaharan nu ku Allah diaturkeun kana rasa hisina. Oh ieu pahit, oh ieu amis, oh ieu seger. Tembus karuhan seger amis eta teh. Ngalayang ngawang-ngawang sauk ila rabbina rindu ka Allah sebagai pangeranana rasa nu eta teu karekam ku malaikat hapadohna. Angin rasa eta mah hamba duaan jeung nu gaduhna. Amin. La ilaha illallah. Lamun geus bareng jeung nu gaduhna peureum kadeuleu beuntak karasa bari batur teu apaleunana. Mudah-mudahan didugikeun ka urang. Amin. Seperti bapak jeung ibu keur pangantenanana dihurungkeun ke stop listrik atau dikontakkeun stop listrik jeung di pareumanana teu jadi masalah dageus mukholid campur duanana rek poe rek caang ge dageus wawuh kabehanana. Leres la ilaha illallah. Poek jeung caang teu jadi masalah di kamar duaan. Leres contoh urang sareng Allah lamun urang geus dibere ikhlas kuat tafwid tawakal ka Allah dibere bingung geus teu matak jadi bingung da teu ngabalieur ti Allah nu maparin PR keur bunga teu matak takaburna da boga rasa diri hamba teu boga walakayana. Mung Allah nu gaduh sagala-galana nu maparina ngan ieu teh can bisa nepi kana pelaksanaanna mah nu karasa ku diri urang karek kahayang jeung cita-cita dambaan urang. Leres Pak? La ilaha illallah. Awas ulah waka nyebut panna ieu dina makom ieu heula. Ulah siganu sok-sokan ku dikir sholawat maca Quran ngaku diri geus panana. Teu sieun ku makhluk, teu sieun ku itu ngabahas teu sieun urang mah penting Allah. Ulah sok pihlah bisi offset. Leres ngana taklim teh nana. Bapak hoyong muni anu kitu. Hoyong nguji anu kitu. Kana diri urang nu kitu teh lain ka batur. Lamun urang boga rasa geus sagala-gala anu dipikasieuna. Amin Allah nu maha gaduh, nu maha ningali, nu maha nyiptakeunana. Hanya Allah. Eueuh. Cik, begitu ngomong. Ka bapak orai langsung anslong bohong kene. La ilaha illallah. Berarti karek ucapan encan karakter. Ngan eta urang hayang nepi ka karakter eusian terus. Amin. Mudah-mudahan da anger genjet tapi tetap eta ucapan namun dibere ku hate kahayang karena berhubungan ka Allah hoyong ridho hoyong rahmatna tetap jadi pengabdian. Eta untungna. Moal dimomorekeun ku Allah walaupun teu acan bisa napak nu sanya nama. Dan memang Allah nu gaduhna. Leres Pak? La ilaha illallah. Kan proses terus. Margi dugi ka dinya mah tos hawarikul adat. Tos dibuka tina adat. Senegeus teu matak jadi nutungkeunana. Teu dahar teu matak jadi ngalaparkeunana. Teu nginum teu matak jadi ngahauskeunana. Sabab nginum dahar kabeh eta bangsa adatna nu ku Allah diciptakeun keur manusana ngan kabeh oge keur nanya ka Allah sangka nepi ka nu gaduhna. La ilaha illallah. Bapak osok lapar, ibu osok lapar, eta bangsa adat wujudun biwujudin. Ayana lapar ibu ku ayana teu dahar. Leres? Ayana haus ku ayana teu wajar adat. Kuring geus teu dahar teu naon-naon. Teu sare teu naon-naon. Tah, di aku padahal nang nahan lapar ka bina-bina, dimel dibere langsung ngrobog, berarti teu acan dampak. Keun bertahap. Da eta mah kagungan Allah hakikatna kan tapak madorot jeung maslahat kagungan Gusti. Urang mah berproses menuju hadirat Allah.
Kahijina berproses urang hoyong ridho Gusti Ilahi antama sudi waridho kamam lubi atini mahabbataka wa ma rifataka tah makom eta kejareun urang. Duh Gusti salira nu dituju ku abdi waridho kamat lubi ridho saliran ku abdi dipilari ngaler ngidul ngulon ngetan abdi hoyong ridho Gusti. Atini pasihan kakiatan abdi. Kakiatan dina keur salat, kakiatan dina keur ngaos, kakiatan dina keur dagang, keur tani, keur di kantor, keur di mana-mana. Kakiatan naon? Mahabbah sareng ma'rifat ka salira. Amin. Kan rahasia abdi sareng salira. Al insanu sirri wa nasirruhu kan pidawuh Gusti dina hadis qudsi. Ari kaula teh rahasia anjeun manusia. Jeung anjeun ge rahasia kaula. Di mana ditunanana qalbun. Nate da malapaleun batur jujur jeung bohongna urang kan gitu leres angin Allah nu maha uninga kan tapi ku Allah urang ni pasihan nu uninga diri urang mah uninga bohong urang teh bohong keur salat teh buktina mikirkeun ngaler ngidul ngulon ngetan la ilaha Allahu akbar mubtatahatun bitakbiri wa muhtatamatun bitaslim ari ngaran salat ti ilmu fikih dimimitian ku takbiratul ihram diakhiri ku awes salam leres hayang ngabentuk kana inna sholata tanha 'anil fahsya wal munkar sakumaha pidawuh Rasulullah sabab eta panutan urang maka hirupkeun hate muraqabah musyahadah ka Allah nah lamun eta teu hirup hate teu marifat mahabbah dikir ka Allah maka hate norowe co ngaler ngidul ngulon nah usolli fardhu dhuhri arba'a rakaati mustaqbilal Ka'bah makmuman lillahi ta niat mah salat fardhu 4 rakaat karena Allah begitu Allahu akbar semestinya eksistensi akbar ya Allah terus nerekam dina salira urang merasa kehadiran akbarna Allah diri nu maha butuh tapi nu aya lain eksistensi akbar ya Allah nu aya pinuh ku kabingung jeung ku kahayang nadi dibawa ku lamunan akhirna mikirkeun kiriditan 2 tahun deui can kacicilan mimitina tina Allahu akbar mulai hate bray kana jatah waktu sekian tahun deui ka bawah muter tuluy mikirkeun cari nafkahna kumaha carana akhirna tamat nepi ka beres salat akhirna jumlahna geus ka itu datang gasolin poho inget ke waktu sholatna pamajikan camrut cabedud ke bawah ke waktu sholatna lerat berarti orang dicengkram teu merdekana waktu sholatna mal merdeka di luar waktu sholatna sabab sholat teh umul ibadah indungna ibadah jadi orang rek ibadah lewat muasyarah lewat munakaha lewat sosial, lewat budaya, lewat naon da keur salatna teu kabawa. Jadi teu kabawa waktu sagala-galana. Anu ayeuna sabab teu kabawa dina hatena. Naon diucapkeun ku urang nakbirkeun nahlilkeun Allahna. Maka begitu beres salat Jumat, salat Isya, salat naon baena, culang cileung panon kana cokoteunana. Leres. Tadi maos naon teh butut kuring mah dacik keterangan oke urang di mana balik sholat balik pengajian mah kudu picen gorengna cokot nu alus nah akhirna kana seneng nyasar dicokot dia nu alus bukan saya ieu cenal kulit alus anyar kena cokot teh nu urang teteplek misal aya nu kitu mungkin aya di mana kapungkur pribadi keur di Masjid Agung Kau aya kumihan eta seueur keur zaman India duka 3 kali duka kon teu ada kos daya nu khusus eta mereka mangta senal ngan duka di Garut ngan sigana malpati beda lamun eueuh teu akan teu aya di dieu mah teu aya di Masjid Agung Garut nya malah aya malah ngaku terus la ilaha mudah-mudahan malah aya malah ngaku di dinya kunaon lain salah salat tapi ruhna salat teu kabawa ari ruhna salat teh naon at-tawajjuh ilallah bil qalbi nying hareup hate ka Allah nying hareup ka Allah ku hate nya nying hareup hate ku Allah teh kumaha lamun teu dibere barangna anger bingung deui wae Pak nekeunna teh ku ilusi deui wae kumaha atuh eling ka Allah ngahartiannya eta ge kumaha tapi bikeun we eta milu harti Pak
Alhamdulillahi rabbil alamin. Teu acan gaduh eta mesti kan kana hartosna. Ari sadayana puji lillahi eta kagungan Gusti Allah ka bawah. Aya we eta. Tos langsung hatena fi'lul qalbi ma'rifatullah. Gawe hate mengenal Allah. Ku hate nu ditanamkeun bi kuati dikrillah ku kakuatan dikir ka Allah. Jadi ka bawah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ngeleket teh hate. Hate harti geus kabawa kasimpulkeun saha nu kagungan puji teh? Walad, saha nu kagungan puji? Nu memiliki sakabeh alam? Maliki yaumiddin atau ar-rahmanir rahim. Saha nu maha rahman? Saha nu maha rahim? Maliki yaumiddin. Saha raja di raja? Iyyaka na'budu geus ngaku Allah nu ngamilikan anu memiliki sakabeh alam anu maha rahman rahim maha welas asih anjeunna maliki yaumiddin raja di raja maha raja dunia akhirat kekal absolut iyyaka ungkul kasalira nak budu ibadah abdi ungkul kasalirana langsung geus siru tos eta mah bagian rasa Bapak. Jadi tercapek teuing. Nu bodoh bener, nu pinter bener. Jadi tidak diskriminasi ku dikrullah. Karena untuk semua makhluk. Kepada siapa itu? Kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikasihkan oleh Allah. Maka Nabi Muhammad menjadi rahmatan lil alamin itu karena kalimah itu. Untuk semua merasakan kemaharahmanan Allah. Rahmat kan tina rahimah kan? Rahimah yarham, rahmatan kan gitu. Mustaqminhu, rahman, mustaqminhu, rahmatan. Jadi rahmatan itu sifat Allah, sifat anu dihaturkeun ka Rasulullah. Mustaqminhu, rahmat. Ku sabab naon? Nu kagungan rahmat. Maka tatkala tersambung ruh kamahabbahan kamarifatan sang Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi tersambung dengan ruhul kursi yang ada di Bapa dan di Ibu menjadi rahmat ke seluruh alam. Amin. Kartos teh. Nah, ini makna perspektif toriko, perspektif sufiah. Bapak ingat Allah di kebun jambu, Bapak ingat Allah di kebun duren, Bapak ingat Allah di toko, di kantor. Bapak ingat Allah dalam waktu gerak dan diam Bapak. Bapak ingat Allah di kebun jambu. Jambu dan kebunnya diangkat saksi oleh Allah bahwa Bapak menjadikan abdun muwahhidun. Amin. Hamba yang mentauhidkan Allah. Jambu dan kebunnya menjadi saksi di sisi Allah. Amin. Itulah rahmatan lil alamin. Bapak naik pesawat, Bapak mandi, Bapak minum, semua unsur air, unsur angin, unsur bumi, nu opat anasir menyaksi di sisi Allah bahwa Bapak hamba yang dakirin, bahwa Ibu hamba yang dakirin. Bisa dirasakan oleh air, bisa dirasakan oleh api, bisa dirasakan oleh udara bahwa ini seorang hamba yang benar-benar sedang bergabung bersama Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sama-sama bisa dirasakan manfaatnya, ingatannya, rasanya, pikirnya menjadi bergetar kepada semua alam. Ridho alam tatkala Bapak dikir. Amin. Dan ridhonya alam permukaan bumi ini, udara, api, dan itu sekaligus akan menjadi doa untuk positif di hadapan Allah nanti di yaumul mahsyar. Amin. La ilaha illallah. Maka inna arsalnaka rahmatan lil alamin tutur. Dadulungan urang kan Kangjeng Nabi teh. Iya nu kuturkeunana kumaha kan. Nya abdasna, nya tutur katana, nya perilaku dohir jeung batin terutama ka tauhid dan ma'rifat mahabbahna. Kangjeng Nabi masa papaosna wa kana sallallahu alaihi wasallam yadhkurunallaha fi kulli ahyani. Kabuktosan Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam eling ka Allah dina sanes kaayaan.
diudan ku kafir Taif tetep dikerullah. Bahkan manten ngadungakeun mudah-mudahan anak incuna iman ka Allah teu dibales ku anjeunna ku doa nu awon. Bahkan waktu satu hari Kangjeng Nabi angkat ka Taif bade nyebarkeun agama Allah nyalira disarankan ku salah sawiya sahabatna mantenna dongkap ka Taif, maka para gegeden Taif nitah murang kalih nu keur mejeuna bangorna nu usia 13, 14, 15 jeung saterasna. Tuh Muhammad mawa agama anyar nu rek ngariweuhkeun di alam ieu dunya. Ku sabab kitu jig boro timbulan ku kabeh. Di baledogan kan? Baledogan. Bagi ka baloboran getih Kangjeng Nabi da ka manusia. Dan segala supaya jadi saksi di hadapan Allah. Neurak. Gini Kangjeng Nabi tiasa wae. Kangjeng Nabi ngadu alamun hoyong nu eta ulah mempan itu. Eta mangan panginten keurna film sinetron sekali-kali. Ari keur ngahamba mah di hadapan Allah ada suka ada duka. Ulah dihukuman Kangjeng Nabi banda Nabi moal keuna ku bedog moal keuna. Waya kemanusiaan biasa-biasa saja. Walaupun dia bisa diselamatkan, dimaksum, dipelihara ku Allah, tapi power itu tidak dijadikan sandaran untuk supaya membuktikan dia itu super naon, to green, bahwa dia itu adalah terraksasa, terkuat, tidak. Tapi kemuliaan dicari. Kemuliaan Allah. Maka tatkala balobor kitu dugi ka piuhan anjeunna, akhirna guga ngadoa ka Allah kumaha? Dongkapkan malaikat Jibril leres. Ya Muhammad, kaula kenging ti nanti Allah hayang kumaha ieu negara ieu Taif hayang dikumahakeun. Hayang diseepkeun anjeunna kaula nu rek doa ka Allah langsung suruh Jibril. Anu malaikat Jibril dunya tong bujeng-bujeng sanegara, bujeng-bujeng kursa daerah atanapi sa Taifeun ku antena wungkul ge tos mal kata ada. Tapi sur Nabi Muhammad sanes eta diutus kaula lain karena supaya ngalakna. Kaula diutus lain kur supaya sepados ngalakna. Kaula diutus lain kur sepados supados kaula nyilakakeun. Sanes kaula diutus teh nyaeta pikeun rahmat sakumna inna arsalna ka rahmatan lil la ilaha illallah. Anu akhirna ada orang. Ternyata Taif subur tetap. Nu kadua Taif seueur ngalahirkeun hamba-hamba Allah anu pinuji nu luar biasa. Mudah-mudahan laras urang diwaris akhlak mantena amin di hati la ilaha illallah. Jadi dikir bapak teh judul nama ibu calikna keramik kan teu aya nyawaan laras teras ka bumi mah aya ruh nabatat ruh hayawan dina bumi ruh bumi jeung sabaraha ruh satari yang tersembunyi di bawah bumi bahkan menjadi saksi bahwa ibu itu sedang menghadapkan diri pada Allah. Amin. Teras meluas dikir ibu, meluas dikir bapak ke seluruh organ tubuh. Lamun suruh orang toriko seluruh lataif, seluruh latifatul qalbi hidup hati dengan mengingat Allah, latifatul ruh hidup dengan mengingat Allah, latifatul sirri hidup terus mengingat Allah. Terus latifatul hofi, latifatul apa? Laras muncul ilmu yakin, ainul yakin, hakul. Terus latifatul kolam, sadayana entos latifatul nafsi, latifatul kolam, sadayana kacanak, maka kualitas dikir ibu diperhitungkan semua makhluk Allah. Amin. La ilaha illallah. Disuruh angkat topi menghormat bagi ikan-ikan di lautan. Disuruh angkat topi untuk hormat bagi hewan melata di daratan. Amin. Disuruh angkat topi hormat bagi bangsa jin jeung manusia di alam mulki nasutea ngaranna pepohonan, udara, lautan, gunung semuanya mendoakan dan mencintai hamba yang selalu mengingat Allah. Amin. La ilaha illallah. Karena apa? Karena memang di langit sudah diperintah oleh Allah. Wahai malaikat Jibril, ketahuilah kamu bahwa Fulan dan Fulan di Cimurugul sedang mengingatku. Dan dia berwasilah kepada utusanku, nabiku. Dan termasuk engkau malaikat muqarrabin. Dan
berjamaah semua para malaikat dihadiahi oleh mereka. Oleh karena itu aku memberitahu kepada malaikat Jibril, wahai Jibril, umumkan kepada semua malaikat bahwa aku sedang mencintai orang-orang yang ada di Masjid Jibril. Amin. Mudah-mudahan. Nah, itulah contoh, mudah-mudahan kalau diaturkan dalam hadis qudsi itu. Maka malaikat Israil mengumumkan, wahai malaikat, aku pun mencintai dia. Oleh karena itu kamu pun harus mencintai dia. Karena Allah telah mengumumkan, aku cinta pada dia. Maka kamu pun harus cinta. Maka Jibril pun mengumumkan kepada malaikat, cintailah mereka yang ada di masjid. Amin. Yang sedang berzikir padaku. Maka malaikat pun mencintai. Lalu makhluk yang di bumi di bawah kualitas malaikat. Para hewan, pepohonan, semuanya otomatis semuanya ikut kepada para kekasih Allah. Amin. Maka oleh karena itu dengan dikir jahar, dikir hopi yang menjiwai Bapak, masuk menembus meliputi organ tubuh rohani Bapak, maka terus tingkatkan kualitasnya. Supaya apa? Karena semua makhluk Allah yang diciptakan oleh Allah di alam mulki ini semuanya adalah jalan untuk menuju Allah. Amin. Likulli syai'in sabab. Likulli syai'in sabab. Setiap segala sesuatu menjadi sebab perantara menuju. Kullu syai'in bab ilallah. Segala sesuatu pintu menuju hadirat Allah. Nah, bingung kan? Kumaha caranya? Segala sesuatu. Kalapa, mangga, rambutan, semangka bagi ahlullah mesti jadi pintu menuju ridho Allah. Amin. Karena rek imam samangka eli, imam rambutan eli. Jadi pintu gerbang. Maka diraihlah. Maka dengan dikrullahi akbar yang ditanamkan di kolbun itu adalah untuk menjadi segala sesuatu yang bersentuhan dengan Bapak, yang bersentuhan dengan pikiran Bapak, dengan gerakan Bapak, dengan diam Bapak, menjadi maslahat manfaat buat Bapak. Untuk menjadikan investasi abadi di hadapan Allah supaya Bapak mendapat keabadian. Amin. Itulah kalimat haqqin alayna ya wa alayna wa bihan ba'su insyaallah taala minal amin. Mudah-mudahan walau diaturkeun ka urang. Amin. Panginten ulah panjang-panjang sakitu we. Mudah-mudahan walau diaturkeun barokah salamet dunia akhirat ka urang sadayana. Mangga ayeuna mah urang aoskeun salasalios pidaus sultan. Allahu hadiri, Allahu nadiri, Allahu syahidun alayya, Allahu ma'i, Allahu mu'ini, wa huwa bikulli syai'in muhim. Allah selalu melihatku, Allah selalu menyertaiku, Allah hadiri. Dina hopi ngarah teu bingung gitu. Tatkala Bapak berarti beserta Bapak dalam arti ridho dan rahmat. Allahu nadiri. Allah selalu melihatku. Rek kumaha bisa ngabohong, rek kumaha bisa nipu. Lamun hate dikarebek rasa ditingaliku Allah. Terus Pak, mudah-mudahan terakhir. Allahu syahidun alayya. Allah selalu menyaksikan kita, selalu menjadi saksi, selalu menyaksikan kita, gerak dan diam kita, bohong dan dusta, jujur dan dusta kita. Allahumma, Allah selalu bersama kita. Allahumma ini, Allah selalu menolongku. Wa huwa bikulli syai'in muhit. Anjeuna anu kan segala perkara muhit. Meliputi la ilaha illallah. Hiji deui sok tos populer kan dina TikTok dina tapi ieu leres bidaus sultan doa sultan. Mana aku orang ikhwan mah dimanfaatkeun terang. Allahul kafi rabbunal kafi qasannal kafi wajadnal kafi likulli lil kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah.
lillah. Allahul kafi. Allah anu sapa paosna nyekapan. Allah yang selalu mencukupi. Rabbunal kafi, Tuhan kami yang selalu mencukupi kami. Qasadnal kafi, kami berkumpul di tempat yang mulia ini. Kami hotaman manakiban menuju bermaksud kepada Dat yang maha mencukupi kami. Wajadnal kafi, kami telah bertemu, kami telah mendapatkan Dat yang maha mencukupi. Mudah-mudahan menuju ayin amin. Mendapatkan. Ingat selalu itu sedang mendapatkan. Amin. Wajadnal kafi likulli lil kafi. Dalam segala sesuatu ada Dat yang maha mencukupi. Saha Allah. Kafanal kafi, Dat yang maha mencukupi kami semua. Mudah-mudahan teras ku Allah diaturkeun. Amin. Wa ni'mal kafi, sebaik-baik yang mencukupi. Saha? Dat Allah sebaik-baik yang mencukupi. Itu takdirul kalam. Wa ni'mal kafi, Dat Allah yang selalu Dat Allah yang terbaik, yang maha baik, yang selalu mencukupi. Wa ni'mal kafi, alhamdulillah. Wa ni'mal kafi, Dat Allah yang sebaik-baiknya mencukupi. Kurang salam mengasal itu. Allahul kafi, Rabbunal kafi, qasadanal kafi, wajadanal kafi, likullinil kafi, kafanal kafi, wa ni'mal kafi, alhamdulillah. Allahul kafi, Rabbunal kafi, qasadanal kafi, wajadanal kafi, likullinil kafi, kafanal kafi, wa ni'mal kafi, alhamdulillah. Satu kali lagi. Allahul kafi, Rabbunal kafi, qasadanal kafi, wajadanal kafi, likullinil kafi, kafanal kafi, wa ni'mal kafi, alhamdulillah. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.